Ting ayah mau usil-usil ting jelema ieu. Ieu jelema ngan heka-heka. Naon kahayang macam teh? Mana tanggung jawab berkepentingan apa sih? Oma. Sahakadalah
pusat gayut emang tak? Wah, apa bakar emang? Weh, gantungan ade. Isukan gantungan urang tukerkeun kana bakar ikan. Jeung cumi-cumi. Ate satuju. Ade kasih garing gitu. Nyarado mate dua. Domatikan tua. Aing nya mah